cara kedua pemuda ini untuk memperoleh kekayaannya tanpa harus bekerja? Inilah dia penampilan dari para pemuda-pemudi Karang Taruna Mulyasari yang berjudul Judi Tales. Aduh, masang tiro 0742 jawa aya bayareun ka Bang Emok. Sugana tuh ayeuna aya motor nu cilaka arek dipasangan plat nomorna ku urang. Kamana bae urang hiji deui? Aya kicang bijil. Cita-citaku menjadi sopir agar ku bisa menjadi pilot. Yes, yes, yes. Assalamualaikum, Lur. Kunaon saulang-ulang jiga nu bingung? Waalaikumsalam. Iya kamari masang tilu 0 ari bijil 42 jaba duit jang bayarin ke Bang Emok. Ye bejana ditongoh aja jelema pinter. Jang naon ai mana jelema pinter? Di dia ge loba jelema pinter mah. Lain jelema pinter kitu ari mana? Ye dukun. Ayo atuh orang ka ditu. Ya udah boleh. Naon ai maneh? Ari eta tai lain. Ari kacirina mah heueuh ciga tai. Ari bauna mah heueuh bau tai. Cepel. Ah, heueuh ieu mah tai. Aduh, nyaan ieu mah tai euy. Untung we atuh teu katincak. Ah, sia mah koplok. Ah, iya jika nama imana teh. Heueuh sok atuh ketrok. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Madeka sahaja. Mak, siabahana ya. Ayah jang kelapul orang sauran heueuh. Dah, dah. Dah, iya ya tanu dah. Ya lama antu sadeuleuh rasa kedap. Mangga tuh cer calalik heula. Nya mah muhun. Baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Iya bah, kadeh teh abi teh bade ah teu kudu ngomong lah abah geus apal pasti hayang nomornya. Nah terang bah. Tuh ceuk aing naon ieu mah bener jelema pinter. Heuh bener hebat euy. Well pokana mah keciri atuh tina bebeungeutan agejang. Memang kumaha kitu bah bebeungeutan abi? Sakitu banget jika balak genep. Aduh, ari si Abah menega gabah. Kiu kiu. Tah, ieu aya nomor pasangan ku maneh. Tapi aya syaratna. Nya eta kudu ritual heula. Kumaha kitu bah ritualna? Tah, kieu jampena teh. Upla-upla mati lampea, inting kulo-kulo manuk jang-jang sejalu. Rau, rau, dudapir. Au! Pokoknya tuh bah, ari kitu mah nuhun. Ma, ayo ma, kunaon, batuk. Mayar hela
atuh jang da anu gratis atuh di mana-mana ge di KWC ge mayar 2000. Emang sabaraha kitu mah mayarna? Sari dona we atuh jang bae 100.000 ge keur meuli angeun sangung jeung awe tempel siapa? Maneh boga duit teu? Yeuh, aya. Mah ieu atuh artosna. Nuhun atuh cep, sok sing salamet cing jadi hasilnya. Oh nya tuh mah, amin. Abi bade uy heula. Mangga cep. Jasa togel keliling, jasa togel keliling, jasa togel kelilingnya Pak Bu, suka dan duka, jasa togel keliling, jasa togel keliling, jasa togel kelilingnya Kak. Aduh, maaf Kak, barusan udah pasang. Seribu mimpi. Ya Allah, kenapa seharian ini belum ada yang mau pasang togel? Semoga aja hari ini ada yang mau pasang. Jasa togel keliling, jasa togel keliling, jasa togel keliling, jasa togel keliling. Aduh, kebenaran ayah tukang togel. Sok atuh pasangan kumane? Mana atuh nginjem heula duitna? Apaan eueuh duitna ge pake mayar si Abah? Eh heueuh nya. Kelah atuh dagoan sakeudeung. Jasa togel kelilingnya Kak. Nya bade kelah antosanna sakedap. Alhamdulillah, akhirnya ada juga yang mau pasang togel. Eta mana menang duit lobak itu di mana? Di imah, orang teh poho kamari teh geus ngagadekeun ginjal. Tuh, tingali. Mang, yeuh masang. Eh, kela tapi rek ditual heula. Hupla, hupla betul lapea. Iting kulu-kulu manuk jajan sejalung. Raw, raw. Dudapir. Au. Yeuh, Mang. Mang, lamun menang totalnya jadi sabarahaeun? Paling dapat 5M, dipotong 30% buat aku. Alah gede ning, mun menang sakitu mana ek meuli naon? Ah, urang mah ek meuli aerok we jeung moal ulin budak ka Taman Uncal. Keun bae we sisana mah jang maneh. Hatur nuhun atuh bro, sugan we menang, urang ek meuli Bank BRI, meh kaya. Amin, sugan we atuh. Pada keesokan harinya. Mang, mang, mang. Ari nu orang menang teu? Pasti menangnya. Sok kadeukeun duitna. Kela bentar. Emang kamu pasang nomor berapa? 40. Kalau hari ini keluarnya 37. Asli nama. Aduh, bro guys ngagadekeun ginjal aing mah. Sing sabar we atuh. Sugan ke menang deui. Ke. Aye teh siapa nu kamari teh? Itu dalam orang bisa nebak nomor mah tu kudu jadi dukun jeung tu kudu ngurus sawah geus urang ek poya-poya. Ah, dasar penipu sia. Salam olahraga. Sika.
Iya, babaturan orang bebelaan ngagadekeun ginjal dipake mayar dukun jang nabak nomor kakak ditipu kan calon no. Astagfirullah. Ya bro, dengeket masang talil tetep benang diharapkan ku agama, dilarang ku negara, dicari ku mitoha. Lak. Hah, sambal bro. Enggak apa, iya meminuman mahal anjing. Ek meli ku aing diantur apa tempatnya. Nah Arisia, ari mabok teh haram. Asli nalur mabok mah teh haram. Mabok mah liur ah, anjing. Dasar aja lo mau nu ecerak musrik. Aduh, ya mah bejakan gua judi. Judi deh. Atuh beh, gitu mah. Macet pengajar lo mah irama ge. Moal aya nu untung tina judi. Sarah diri utang rawi kasasaha urut maaf jeung kuota duit rasiko keur dapur ditilep antuk lapor eueuh tadina nu beunghar alatan judi anu puguh mah mata gungsing nyiksa diri. Demikianlah penampilan dari para pemuda-pemudi Karang Taruna Mulyasari. Mohon maaf bila ada kesalahan, sampai bertemu kembali di tahun depan. Mulyasari melaju, Indonesia maju, kumaha barudak? Merdeka!